Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pengurus DKM, juga majelis taklim, semua yang hadir pada malam ini, alhamdulillah dengan berkat dan iradah Allah, salah satu di antara tugas manusia adalah kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari sesuatu yang terbaik yang kita lakukan setiap hari. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, manusia tidak akan dikumpulkan kalau tidak satu energi. Manusia tidak akan dikumpulkan kalau tidak satu sinyal. Makanya dalam Quran dikatakan as-sayyi'atu bis-sayyi'at wal hasanatu bil hasanat. Manusia yang positif akan bergabung dengan orang positif. Orang yang negatif akan bergabung dengan orang negatif. Jadi kalau bapak-bapak, ibu-ibu maksa orang untuk hadir semua pada acara ini, itu akan capek, Pak. Akan capek. Jadi orang mikiran anu teu hadir capek ka urangna. Da itu ge anu teu hadir teu mikiran urang ka darieu. Artinya apa? Karena tidak bisa, Pak. Orang yang ada di pinggir Masjidil Haram belum tentu mendengar adzan dia langsung ke masjid. Kenapa? Karena orang itu akan tergerak apabila satu sinyal. Orang itu akan bergerak apabila satu energi. Walaupun jauh, kalau satu energi akan dikejar. Walaupun dekat dan pinggir masjid, kalau tidak satu energi itu tidak akan merapat begitu aja. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, capek mikiran batur lamun teu sarua jeung urang sakitu we. Anu kadua, lamun batur sarua ujeg urang kabehanana, engke moal aya atuh Pak lamun soleh sadunya ustad areureun. Cobi sadunya soleh sadayana Pak, bunya ustad liren meureun tentara atau polisi liren, tentara liren, aparat liren, ngaharulang atuh engke meureun ustad ge nya. Makanya oleh Allah divariasikan. Kenapa? Karena ada ayat Qur'annya, as-sayyi'atu bis-sayyi'at wal hasanatu bil hasanat. Artinya manusia selalu dikelompokkan pada tujuan yang nanti masing-masing memiliki tujuan yang berbeda-beda. Mudah-mudahan kita husnudon. Mungkin saat ini dajami Bu dibere hujan aya alasan. Ayeuna hujan teu aya budak ngahalangan. Budak ayeuna bobo salaki cenah nama uwi. Jadi alsana loba jelema rek talabul ilmi mah. Tetapi bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir di tempat ini, mudah-mudahan jadi doa bagi semua ikhwan yang ada di tempat ini. Ya, kita sedikit aja bapak-bapak, ibu-ibu, kalau berbicara tentang konsep surga, itu Rasul mengatakan seperti ini. Inna abwabal jannati, sesungguhnya pintu surga itu adalah bainal Iraq wal Basrah. Luasnya itu antara Irak dan Basrah. Itu satu pintu surga. Ibu bapak, Irak Basrah itu kalau sekarang kurang lebih 350 km. 350 km. Karena Irak Basrah itu ukurannya sama dengan satu pulau Sumatera. Kalau bapak ibu berjalan ataupun naik kendaraan dari ujung Sumatera ke ujung Sumatera ini, itu sama antara Irak ke Basrah. Dan itu kata Rasul sama dengan satu pintu surga, Pak. Coba Bu, bayangkan dulu ya. Jadi ngarah gampilnya ya, sapanto ti Irak dugi ka Basrah. Kayak ulah waka mikiran Irakna jeung Basrahna. Naon sababna? Tong boro-boro Irak jeung Basrah. Bandung ge can kapapai sadayana nya. Tetapi sudah digaman. Berarti Rasul pinter, Pak. Dia berarti ahli geografis yang sudah bisa memberikan sebuah pola. Jarak surga saja satu pintu seperti itu. Dan ternyata Irak Basrah itu kalau di Indonesia satu pulau Sumatera. Satu pulau Sumatera itu sama dengan 350 km. Satu pintu surga. Sekarang satu surga 8 pintu. Oh, kurang ngitung heula Bu, kan bae. Nya ya, teu pintar matematika ge. Satu pintu atau satu surga 8 pintu. Berarti kalau satu surga 8 pintu, berarti aya sabaraha kilo di Indonesia surga, Pak?
Lan berarti nanti 8 kali 355 kilo, berarti satu surga. Sedangkan surga ada berapa? Ada tuh Bu, 8 kali 8 kali 350 kilo cing sakumaha pi surgaeun jalmi Pak. Bagaimana pintu surga itu? Satu surga 8 pintu, satu pintu 350 km, satu surga 8 pintu, dan ternyata surga ada 8. Dapat belitnya Pak belit, naon sababna? Dacan ka surga urang nage ngitung heula ieu we heula Pak, tong waka mikiran ka surga, pangitungkeun heula ieu we lumayan Bu, mata ka surga mah hese. Naon margina ngitung surgana we sesah Pak. Tetapi Rasul mengatakan bahwa satu surga itu satu pintu 300 atau bainal Iraq wal Basra, untuk menunjukkan pintu surga maluas. Saking luasnya oleh Rasul disebutkan jaraknya. Matak anu rek kapai surga mah tara aya anu padedet dina panto. So, aya pengajian padedet dina panto? Teu aya. Bade salat Pak parebut dang panto moal aya. Naon sababna? Da panto surga mah lega. Matak rek asupna ge murulus hiji-hiji, berhiji, bersatu teh apa? Bersatu teh kitu. Jadi bersatu teh barna hiji-hiji nya. Sakapeung ustad geus nagog ngaji mah jamaah can aya. Matak diumumkeun di sakali deui geus 5 kali eta teh ngumumkeun teh. Ya. Bakating ku beuseun Bu ustadna nu ngumumkeun, ieu teh abdi nu ngumumkeun teh ustad tuh. Naon sababna? Karena apa? Karena surga itu doronganannya bi apa? Bisyahawat. Dia akan digoda dengan apa? Bentuk yang emang tidak mudah untuk kita kalahkan. Untuk itu berbeda dengan Allah atau Rasul menyampaikan pintu neraka. Kalau pintu neraka Rasul tidak menyebut jarak Pak, tapi kata Rasulullah, inna abwaban nar, sesungguhnya pintu neraka mudayyikun. Mudayyikun apa? Sempit sekali. Tapi Bu tinggal Pak sacakan sempit tatarajal rek ka pinarakaeun mah. Nepikeun ka aya nu langsung mayar ge sabaraha dibayar rek pinarakaeun mah. Tapi lamun pi surgaeun sasakan lega teu mayar hese. Cobi lamun pangaosan mayar Pak. Ya. Kalau seandainya setiap ngaji bayar 10.000 aja, jangan bayar mahal-mahal Pak. Sacakan teu mayar wae, ngaji mah ilmu thalabul ilmi mah luar biasa. Artinya apa? Karena Rasul sudah memprediksikan ribuan tahun yang lalu bahwa ternyata pintu surga dan pintu neraka itu ternyata berbeda. Yang satu sempit, yang satu lagi luas. Nah, mata dinu amal soleh mah moal aya nu pajejak-jejak. Pak lalajo mengbal mah Pak lalajo konser aya nu pajejak-jejak dugikeun ka ngangge water cannon aya teh Bu nuju pangaosan disemprot ku cai moal aya nu aya ge masihan cai tinggal pengajian mah ya masihan cai Bu kuban tinggal nonton konser mah dangdut pantel dina naon dina panggung ge jalmi teh paheula-heula nararapel ngaji jam ataupun acaranya ye konser jam 12 jam 8 tos napal dina panggung Pak. Jalmi teh paheula-heula bari mayar nipeun nararangkel sieun jauh jeung saha? Tuh jeung artis sieun tebih jeung naon? Jeung anu maena beda jeung pangajian. Ngajararauhan ti ustad teh. Paheula-heula diuk teh patarukang tukang. Nya ari lalajo itu mah papayun-payun nararapal dina naon? Dina panggung aya jeung ustad mah patukang-tukang. Naon sababna? Ngarah teu kadenge kitu Bu. Sabab non bisi kasiniran lamun deket teuing beres Bu tinggal itu mah konser 15 lagu pe orang ditamihan deui. Sudah Bu beres kan satu lagi nyanyinya, satu lagu lagi. Ustad mah beres Pak, kerek 2 hadis wae atos ustad tong ditamihan. Nu tadi geus teu asup kana otak, komo ditamihan deui. Tuh tinggal apa bedana? Allah mah Bu Rasul mah teu lepat-lepat teuing nya. Keur anu amal soleh mah kitu, nyanyi mah Bu penyanyi dangdut beres, terus nyanyi di sarelpi tinggal parbut hayang dipoto. Jeung ustaz beres pangajian, harare-hare we. Tungtungna mah eueuh dipoto motohan sorangan, tungtungna mah. Nah, heda eta dah mangtakna ge Ibu Bapak, inilah kunci. Kenapa? Karena surga itu selalu diikuti dengan sesuatu yang berat, tetapi neraka sesuatu yang sangat ringan sekali untuk melakukannya. Untuk itu Allah tidak butuh fisik manusia untuk masuk surga.
Allah tidak butuh fisik manusia apa untuk masuk surga. Tapi Allah butuh apa? Butuh jiwa manusia, butuh ruh manusia untuk masuk surga. Badag awak ge ari tepi surga mah naon? Kenapa Allah mengatakan dalam Quran surat ataupun dalam Al-Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Coba Pak, Bu ya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli eta. Jadi bapak-bapak ibu-ibu lebet ka surga mah anu diperyogeun ku Allah mah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Kita tidak perlu fisik. Naon margina? Margi jami dibagi 3. 1 lidudi, 2 lillahi, 3 linafsihi. Itu diri manusia Pak. Kata Ibnul Qayyim, an-nasu salas, manusia dibagi 3. Pertama adalah lidudi. Apa lidudi teh? Dudi teh cacing Pak. Bu, lamun cacing saara geungkieu dugi ka jempol sampean eta teh namina dud. Ya. Jadi dudi nulisna teh de dal wau dal iya ngarengkol. Eta teh dina bahasa Arab namina cacing saara geung jempol, namina dudi. Eta teh kaluarna lungsurna di mana jami tos dilebetkeun kana liang lahat kalaluar teh Pak. Jauh kalaluar teh diulem eta teh jauh nararempel di dinya eta teh namina dud, namina tuh kitu teh. Dan itu keluar untuk apa? Untuk menggerogoti apa? Tadi kan an-nasu salas, manusia dibagi 3. Pertama adalah lidudi, untuk cacing apa? Jasaduhu, jasadnya. Ieu nu saep anu urang teh anu unggal teu kaop aya naon gewat di landongan, teu kaop nyeri awak gewat di landongan, eta teh padahal kanggo eta. Sobi punya iya non tekau pejangar langsung di landung, tekau iya pak nyeri sampean langsung di landung. Engke teh sadayana teh jalmi teh kitu naon sababna kan hoyong jag ulang teh hana sopa unggal dinten bunya di landongan ari pek teh awak teh beuki ngurangan nya nya dangolotan mata keuning saur para ahli keun bae umur 72 ge nu penting siga 27 daripada umur 27 siga 72. Naon margina dan nu pokona da sanes awak Pak, nu pokona mah engke ta jerona. Bu ayeuna ibu-ibu seueur geuningannya ibu hoyongnan asna hoyong glowing kumaha? Tadina hoyong glowing salah nginum saramuan jadi we tadina glowing jadi ngagulawing. Naon sababna heuh atuh kudu ngange ilmu naon ge. Ada batasan-batasan yang kita pahami. Saya baru tahu bahwa ternyata kalau ingin ataupun kalau ingin apa? Kalau ingin diganti muka, itu ternyata kalau ingin diganti muka, Bu, itu operasinya ngambilnya kulitnya dari sini, Pak. Jadi tina iya Bu, tina dari pantat. Jadi kulit pantat itu diambil untuk memperbaiki kulit. Kalau kulit ingin bagus, diambilnya ti dieu Pak. Eta teh sakieu teh jadi satarangeun, 2 kieu jadi kana pipi, 3 kieu eta teh 4 kieueun eta teh Bu sama eta sararai teh. Eta teh sakieu 2 miliar biayana. Jadi engke lamun anu gentos kulit pamun teh eta teh sebetulna mah eta teh Bu beungeutna teh disebutna teh beungeut hitut ngaranna teh. Naon margina da teh tiasa dicanak tina naon cenah Pak eta teh nyaroskeun teh tidak bisa Pak itu diambil dari kulit apa itu harus dari kulit ini karena kulit ini paling bisa elastis untuk membuat muka orang bisa diganti tuh sabaraheun biayana Pak 4 miliar Bu gentos kulit teh dacan pangamung sakali nyuntik sabaraha sakali nyuntik 250.000 aya 300.000 eta teh di mana obatna tos saep jol kieu we ngeluh nya engke teh suntik deui ngeluk deui suntik deui ngeluk deui atos nu aya naon margina urang Jerman kabitaeun ningali urang Indonesia da remek gara-gara urang hayang siga urang ditu nya ieu mah da moal dikamamanakeun moal ternyata di Thailand hasil penelitian murang atuh ibu-ibu anu roromeheun eta teh penyakit pikiran sanes panyawat sampean jadi lamun loba pikiran sok keretak sampeanana matak disebutna keretakan rumah tangga ya haben we ibu teh di landongan ieu da ti dieu cenah eta mah sumberna ge lamun ieuna beres ieuna sok lemes lamun ieuna teh beres ieu sok langsung raretak Pak tuh kitu matak Pak mun bojo katingal retak eta berarti seueur emutan
tong dicanaka salon capek-capek habeuna dicanaka ditu engke teh gitu deui naon rengat deui engke rengat deui ge janten masalah. Kenapa? Karena fisik pada prinsipnya diobat atau tidak diobat semua akan kembali dan itu akan menjadi apa? Makanan yang disebut dengan dudi yang tadi. Dudi yang tadi tidak akan diberikan kepada siapa-siapa. Dan hebatnya dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, si cacing ini akan menggerogoti manusia lewat apa, Bu? Tidak langsung kulitnya, dia akan masuk ke lubang-lubang. Ini saya jelaskan dulu supaya nanti Bapak Ibu paham apa yang disebut dengan ya Tuhan nafsul mutmainnah, supaya nanti pulang dari sini betul-betul paham urang ka surga teh ngabring teh itu ngabringkeun awak, ngabringkeun roh. Ya. Naon margina kan awakna mah saeb. Grogoti dia masuk, setiap lubang-lubang yang ditutup oleh kapas itu dimakan dulu, disengledkeun ku eta ku si cacing teh ya engke dicanakan Pak digegelan manehna asup ka jero. Ginian Rasulullah, kalau ada orang yang mati lalu dikubur dan empedunya pecah maka 7 kilo akan terdengar itu suaranya pada saat tidak ditutup dengan tanah. Makanya Islam mengajarkan kalau orang mati mesti ditutup dengan tanah. Sabab lamun teu ditutup ku tanah moal kuat Bu ngadenge di mana empedu pecah maka suaranya akan terdengar 7 kilometer. Tah eta awak urang teh upami empeduna tos seep dimakan binatang mulai Pak semua rontok tubuh kita. Dan yang pertama kali rontok apa? Otak manusia itu habis Bu, otak langsung mencair. Kenapa? Karena komposisi otak 95% 90% air langsung seep di dia muruluk keluar Bu kadari tah badarijil ngawitan mun dilebetna tos seep engke kulitna seep terakhir engke tulang engke aya nu terakhir deui rambut istri mah kuat teu bisa lem seep ku cacing jadi cacing ge mungeun ka kana rambut awewe mah jocing laleos we eta teh matak istri mah lamun ngantunkeun si rambutna sok mulen aya wae. Jadi umpama dibongkar Pak, rambut isi pameget mah seep, lamun rambut isi mah ngabulan we Bu. Sok tara seep teh. Sigana naon hanyir cacingeun ge nya. Nya pan istri mah Pak nuju kieu na ge pahanyir rambutna. Margi kitu istri mah sok seueur sato nu harirup dina mastakanya. Nya aya kutu, aya kuar, aya lisa, aya kotombe eta teh harup di dieu naon margina margi rambutna ngandung protein hanyir. Lamun pameget mah moal aya Bu ninggal pameget loba kutu moal aya loba kuar moal naon margina rambutna ge beda. Istri mah ku Allah dijagi dugikeun ka kitu mata lamun aya jalmi nu bade nyihir biasana nu bade nyantet dukun miwarang nyanak rambut istri. Naon margina margi rambut istri mah ngandung hormon namina feromon ataupun ngandung feromagnetik zat kimia untuk menarik sinyal. Mata lamun aya rambut istri katingal sok katingal nyeblak ka lalaki ninggalnya istri babunya je tidungna katingal rambutna jo seblak banyak lalaki aya Bu katingal rambutna ibu nyeblak moal naon sababna da teu aya unsur nu etana. Mata lamun aya jami diputuskeun nyeri hate datang ka dukun apa bebejana cokot rambutna isukna anu tadina ngewa ayeuna isukna jadi bogoh naon sababna sabab rambut isi mah tiasa diremot cetrek. Oke, jadi gitu. Makanya kata Allah gimana? Tutup rambut Anda supaya nanti tidak ada orang yang akan mencelakakan diri Anda. Tuh, Islam apa? Meningatur nu kitu teh pas pisan. Wa in kanat syaibatan lamun geus nini tos bodas sadayana jadi teu kabita. Teu kabita lamun tos bodas we punya ye aya gadis 72 rambutna bodas ngolebat kabita mah apa da dos kabita non margina da saur Allah dina Quran wa in kanat syaibatan jika dia sudah beruban maka itu jadi hilang energinya tidak mengandung apa-apa. Justru pada saat ini Allah mengatakan bahwa ternyata manusia secara fisik Bu sakitu sesana teh da anu langkung teu moal anu nyasana naon seep sadayana tah ku Allah tetos digariskan seperti itu. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, kalau tubuh kita tidak dipakai untuk ibadah maka kita lelah tetapi tidak berfaedah. Kartos nyabunya didamel jag-jag awak teh Pak
temporek nyenak artos jag-jag, temporek ka rumah sakit jag-jag, temporek salat ngadak-adak jo leuleus. Ya. Temporek pengajian ngadak-adak jul honon la leuleus. Oh, berarti tubuh Anda banyak lelah ataupun dimanfaatkan untuk sesuatu yang tidak berfaedah. Itu yang pertama. Kedua, tubuh manusia yang kedua adalah apa? Lillahi. Apa lillah? Ruh. Tiupi, punya tinggal Pak. Lamun aya jalmi bade ngantunkeun, rohna ti mana? Kaluarna. Pak, lamun roh kaluarna ti mana? Hah? Mun ngantungkeun kaluar ti mana? Di mana? Ti luhur. Ti dia punya. Ti dia. Keluar munan gitunya. Ya, mohon ke bisi lalajo sinetron kan kalau luar ti dia haseup. Nya, keluar ti eta mah sinetron eta mah nya. Kenapa? Karena ruh itu innar ruha yatbaul aina. Sesungguhnya ruh dia akan mengikuti pandangan mata. Mata anu bade ngantunkeun sok tiis ti dia. Teh. Bret ka dieu tarariis Pak, naik ka luhur eta teh ka dieu. Da, engke nu disebut sakarat teh di dieu Pak. Naon margina? Margi di dieu aya dua urat, nu hiji krotea, anu hiji deui sirokis. Dua urat ini apabila dia mau mengeluarkan roh, itu dia bergerak dengan keras dan suaranya begini. Namanya yughargir. Dina bahasa hadis, apabila orang itu mau mati, maka suaranya yughargir. Yughargir di dia Pak, karena dua urat ini sedang perang. Nah, dua urat ini sambungannya ke jantung sebagai pembuluh darah ke jantung. Yang satu ke jantung, yang satu ke mana? Ke otak. Mata kalau jami ngantunkeun otak jeung jantungna liren. Kartos tahu nuju di dieu di sadana teh. Tah nu bade ngantunkeun mah matak tinggal doma sapi lamun dipencit rek kaluar nyawana disada ngagorokok. Naon margina? Margi dua urat ieu potong jami ku Allah di stop lamun ngantunkeun Pak dua urat ieu. Kalau satu saja dia tidak bergerak, satu urat itu bisa rusak otaknya. Satu saja tidak bergerak dia bisa berhenti jantungnya. Makana lamun aya jami nu bersin diheureuykeun aya nu liren jantungna. Artos aya jami bersin diheureuykeun liren jantungna. Naon margina? Margi bersin teh ngistirahatkeun jantung kurang lebih 3 detik. Sabab jantung dinten dipake ku urang, dinten dianggo ku Allah kedah istirahat. Cara ngistirahatkeun kumaha Pak? Lamun istirahat total maot. Nah, supaya teu maot kumaha? Bersin. So, kiranya kawal lain matak anu bersin doana kumaha? Nu bersin doana kumaha? Alham anu nguping kumaha? Yarhamu di walerdi ku urang kumaha? Yahdikumullah. Gak ada praktek dalam diri manusia seperti bersin. Hitut mata ya doana. Mesing badag ge Bu jeung bau. Aya teh doa asal badag hitut. Teu aya. Bapak bisi hitut alhamdulillahirabbil alamin. Menang secara pribadi mah, tapi bersin mah Bu begitu ibu bapak mengeluarkan bersin berhenti 3 detik itu kata dal atau menurut para ahli. Jantung Anda diistirahatkan oleh Allah, maka pada saat istirahat alhamdulillah begitu langsung bernapas yarhamukallah. Kemudian kita yang dengar dia berdoa yarhamukallah yahdikumullah wa yuslihu balakum. Bahasanya Pak, wa yuslihu balakum. Artinya Anda dengan saya itu dua-duanya dalam keadaan diberkahi oleh Allah. Apa? Itu baru satu tinggal. Keluar ti dia Pak, roh tah disada di dia ger matak saur Nabi kalau roh mau keluar itu harus ditalkini. Tekenging diantep naon margina? Margi jami pan terakhirna lamun nu dicabut dina organ tubuh naon Bu? Panca indera yang dicabut terakhir oleh Allah terakhir yaitu apa? Pendengaran. Orang yang mau meninggal dunia 7 jam penglihatannya udah dicabut oleh Allah. Jadi 7 jam bade ngantunkeun terus dicabut ku Allah Pak paninggal nama. Tapi ieu nama henteu dugikeun ka pupus ge ieu nama ngagateng we membrana teh. Ya. Dan tinggal Bu, Pak lamun bade ngantunkeun panjol bodas socananya. Margi naon? Tos ditutup ku Allah. Kan ngawitan bade pupus teh Pak otakna ditutup, sudah tidak bisa berpikir. Yang kedua pendengaran, yang terakhir pendengaran atau yang kedua penglihatan, yang terakhir pendengaran. Makanya di Quran pendengaran selalu disebut di awal. Inna sam'a wal absor wal afidah. Naon margina? Terakhir nu dicabut ku Allah teh ieu. Tuh.
matak bade ngantunkeun kumaha bahasana la ilaha saur Rasulullah teu kengeng nyarios awon gigireum mayit, teu kengeng nyarios awon dinu sakarat, bisi diaminan ku malaikat. Ibu bapak bilih aya nu sok mumaha nu sok ngibakan mayit entong ngomongkeun awon gigireun mayit, diaminan ku malaikat keur eta mayit. Entong tong dibeja-beja. Oh sinanya Allah eta jadi ayeuna mah kapanggihnya si ibu eta teh geulis-geulis geuningan jerona mah kitu. Ibu terang ti mana? Abdi kan ngibakan mayitna. Jadi ararapal sa RW. Nya. Nah ibu buat nyarios kitu, nya imah panasaran we batak cek Nabi anu ngurus mayit. Maka da anu amanah, naon margina sok aya keur hirupna teu apalna naon salamur geus maot teh dikabongkar eta teh kudu ngibakan. Kudu ngibakan eta teh. Pak, mataku Nabi diajarkan gitu teh beres tak bu keluar ti dia la ilaha illallah numutkan para ahli nu bade ngantunkeun teu kenging ngalangkungan ti 12 huruf Pak anu lebet kana otakna teu kenging langkung ti 12 huruf tapi kedah 12 huruf dan ternyata 12 huruf ada di mana ada di la ilaha illallah sok ibu tulis etang geurnya la ilaha illallah sabari di ayat 12 teh la ilaha illallah ayat 12 huruf matak sok aya istilah cilaka 12 cilaka 12 naon eta jami anu ngantunkeun teu naon teu mawa tauhid eta teh disebutna cilaka 12 cilaka 12 mah lain jami ayeuna labuh katingang taraje jami nu ngantunkeun teu nyanak la ilaha illallah lepas Bu ti dieu Pak inna ruhayat baul aina roh kaluar ngalangkungan soca eta saur Nabi janten kade kaluar teh teng teh mata geuningan engke sok aya nu ngantunkeun Pak melong we kieu teh ningali rohna cek Nabi terakhir jelema apa rohna teh eta narika kaluar engke di akhirat moal poho roh anjeun teh nu eta tuh digeuningan matak lamun aya mayit melong kitu ku ibu ku bapak pa agmidul aina tutup kieukeun entong senam molotot wae komo jeung ngicipan ka ibu ke lumpat ke ditutup Pak agmidul aina dikitukeun tah tos ditutup kitu saur Rasulullah ieu jalma tos apa rohna ieu teh lillah naon margina eta teh wangsul deui ka Allah rohna engke ku Allah dicekel rohna Pak engke dieuwihkeun deui nalika ieu jalmi bade ditalek bade ditaros engke cenah di jero kubur tuh naon Pak anu teu aya nya sadayana ge aya Bu elmuna kantun ayeuna hiji deui hari keur urang naon atuh lan hari ka urang naon atuh Pak tadi pan jasad atos kau kacacingnya roh atos kau urang ari urang atuh naon urang teh kete di akhirat teh nya hana ripuh-ripuh ya geranya batur mah tinggal ibu ibadahna ge saminggu sakali anu sabulan sakali anu satahun sakali urang mah ngapoe 17 kali geura jeung 5 kali sapoe ripuh-ripuh ari geus sarua asup ka ditu kabehanana nya kenapa karena kita tidak patuh karena apa karena kita tidak bisa memberikan sebuah apa sebuah konsep dan ternyata kata Ibnu Qayyim bahwa untuk dirinya apa li amalihi urang mah gaduh amal tangke nu dicana ku Allah mah eta keur urang mah darohna ku Allah jasadna ku cacing urang kenging naon lamun hade asup ka surga lamun goreng tuh janten gitu makanya nanti pada saat Allah itu memasukkan ke surga la yadkhulul jannata tidak akan masuk surga bi amalihi bukan dengan amalnya masuk surga Pak tapi apa bi rahmatillah yaitu masuk surga dengan rahmat Allah beres Bu gitu jasad kanggo cacing roh kanggo Allah amal kanggo urang ayeuna patarosanana bade budang Bu yakin lebet ka surga Pak kan yakin ya cing yakin atuh kayak usasna lah wakasna abdi bingemut heula kudu teu yakin heula ti ayeuna Pak makanya Rasulullah kemudian bertanya ketika ngariung sareng para sahabat siapa yang hari ini dia sedekah ana ya Rasulullah kata Abu Bakar
Siapa yang hari ini sholat sunat? Ana ya Rasulullah, kata Abu Bakar. Siapa yang malam tadi ataupun yang malam tadi dia itu tahajud? Ana ya Rasulullah, kata Abu Bakar. Siapa yang hari ini katanya berhubungan dengan istrinya? Ana ya Rasulullah, kata Abu Bakar. Diringkid kuabehanan ku Abu Bakar, Pak. Sapoe eta Abu Bakar ngacung. Kade anu disebut ikhlas lain teu katingali batur. Ikhlas mah kumadirina. Eta geuning Abu Bakar ngacung. Asna teu ikhlas di beja-beja sanes, di beja-beja mah sanes teu ikhlas. Coba Ibu, lamun aya jami ngaos katingal ku batur, ieu jami ikhlas henteu, ria henteu? Tergantung dirina. Naon sababna da anu disebut ria jeung henteu mah sanes katingal jeung teu katingal, tapi ieu jami jero hatena kumaha? Matak dina Quran surat Al-Fajr, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Komo aina adan teu disoraan. Aya nu adan teu make sora, jangna adan teu disoraan, asna abdi non sieun ria. Heuh atuh adan kudu make sora. Ibu ngaos Quran, ibu naha teu disoraan, asna sieun pajarkeun alus. Da kudu disoraan atuh nu kitu mah. Ibu bapak ka dieu angkatkeun bae katingali batur mah. Masalah ria urusan sorang, urusan diri. Orang mau melihat mau tidak dia urusan lain. Bukan urusan kita, Pak. Kenapa? Kalau ibu ria katinggal tina amalna, bapak ria katinggal tina amalna, tapi katingali ku batur cantang turi, cantang tos. Coba lamun sieun sadayana pangajian, ada ti bumi ge kadangu, sieun ria, unggal jelema nyarita kitu, sa RW Pak nyarios kitu sadayana, di masjid aya teu, mun nya ustad ceceuleungan sorangan. Ya, bagaimana nanti ustad kalau bicaranya sendiri, orang kerja karena setiap orang berbicara kan udah di bumi ge kadangu, naon angkat ka masjid sieun katinggal ku batur ya, torojo nu ye keun we da di bumi ge kadangu, angkat ka ditu mah sieun katingali ku nu sanes, akhirnya Pak satu RW teu ka masjid sabab sieun ria kabehanana. Ya, tungtungna ustad ge sarua, materina moal make sorak. Naon sabar bisiria pajarkeun gaagul matak ustadna teh materina teh di WhatsApp we langsung teu make ria teu make sora. Naon sababna sieun ria sanes kitu ria mah. Saya ada yang nanya, Ustaz, hari sholat khusyuk betul tidak terdengar dan tidak terdengar dan tidak ingat apa-apa. Lamun sholat teu kadenge lain sholat lain khusyuk torek. Lamun sholat Bu lamun netepan urang teu ngateunan teu seueur pikiran sanes sholat atuh sanes khusyuk gitu mah Pak. Kalau dia itu tidak ingat apa-apa bukan khusyuk tapi pingsan. Khusyuk mah Pak katinggal kadangu karasa eta khusyuk namina. Ibu bapak sholat Allahu Akbar aya nu ngobrol gigireun eta teh hartina khusyuk. Lamun teu kadangu sakitu gigireun ngobrol tarik eta teh lain khusyuk torek. Nah, karena pikiran kita yang disebut khusyuk begitu, bedakan nanti dengan itu, dengan ikhlas yang tadi. Kenapa? Karena khusyuk dia gambarkan seperti itu. Rasul pernah sholat bawa Hasan Husain, nalika Hasan Husain nangis diakod, artinya naon? Khusyuk. Pak, siapa yang ngajarin sujud sahwi? Yang ngujur sujud sahwi siapa? Rasul pernah sholat 5 rakaat. Para sahabat bertanya, ajidda sholata, engkau telah menambah sholat ya Rasulullah? La, katanya. Kenapa? Aku lupa. Berarti Rasul normal. Jadi lamun urang sholat aya poho, emut kadieu normal eta teh nu disebut khusyuk teh kitu. Nya. Rada kahartos. Habis we halu we takbir Allahu Akbar, can khusyuk wae Allahu Akbar, can khusyuk wae lepaskeun deui Allahu Akbar, eta tilohorkeun ka asar teu tamat-tamat Pak. Naon da can khusyuk cenah? Bukan begitu. Makanya kuncinya adalah di mana? Ada sesuatu yang kita harus paham, harus dipahamkan oleh kita. Coba Ibu, lamun teu kadangu salat imam waladolin atuh moal diaminan. Matak diaminan kurang teh kadangu awaladolina amin. Kalau tidak diatur terdengar itu bukan khusyuk. Makanya alladzina yadununa annahum mulaku ilaihi rajiun. Artinya khusyuk ikhlas akan berbeda. Makanya Abu Bakar ngacung. Ini kan nanti terakhirnya. Abu Bakar ngacung, saya. Siapa yang tadi malam berhubungan dengan istrinya? Saya. Siapa yang hari ini sedekah? Saya. Siapa yang sholat tahajud? Saya. Siapa yang dia tuh sholat sunat? Saya. Diringki disadayana Pak ku Abu Bakar. Ya. Sahabu anu tadi tahajud. Naharulang sadayana.
Saha anu tadi sholat sunat ngaharulang sadayana, sanu tadi hubungan jeung bojona ngaharulang sadayana. Ya tuh saha atau anu suka surga teh. Akhirnya kata Rasulullah, "Ya Abu Bakrin, adkhilil jannah min aisya'il bab." Engkau boleh masuk surga dari 8 pintu surga dan engkau boleh memilih dari pintu yang mana saja. Hartos Pak? Syarat masuk surga yang pertama adalah dengan rahmat Allah. Rahmat Allah. Sanesku ama. Rahmat Allah. Syarat yang kedua, orang yang masuk surga dia beramal tanpa pamrih. Abu Bakar ngacung lain hayang kapuji ngan keur nyontohan keur batur tah kaula teh kitu. Pak, lamun ayeuna sadayana sahabat teh ngacung uningangeun moal bahwa panto surga aya 8. Abu Bakar mah ngajarkeun ka urang yen surga teh aya 8, tah Abu Bakar ngacung ku Nabi diterangkeun surga aya 8 panto. Abu Bakar kenging lebet sadayana. Atuh minimal lah teh 8 panto ge bunya hiji we lah heula nya, da lumayan banyak hiji ge nya. Nya, lumayan hiji ge. Naon margina dari 8 makeun we eta mah urang target anu terakhir lah. Ayeuna mah hiji we heula. Sok ku ibu ku bapak. Karena ada 8 panto Bu, babul sholat, babul zakat, babul royan, kemudian babul kadiminal goyed, babul wal apina adinas, babul silaturahmu, babul ilmi, babul haj wal umroh tinggal apa? Eta teh sadayana aya pantona. Kieu we atuh bunya. Urang mah lebet surga we tina babul ilmi we heula nya. Mudah-mudahan urang resep nyiar ilmu sugan we dibukakeun panto surga kanggo urang. Eta we heula hiji ulah. Ulah waka ka mamana Pak, bisi zakat, bisi sodako, bisi haji, bisi umroh berat, urang teu terang kumaha dipertanggungjawabkeun di Allah. Eta we babul ilmi dibukakeun ku Allah dina wengi ayeuna. Tah ieu Pak. Jadi intinya bagi amal kita syarat yang ketiga masuk surga apa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, hatena kudu bersih. Teu kenging hasud, teu kenging syirik, teu kenging ayeuna dendam, teu kenging ayeuna urang Bu mun batur maju urang teu ngeunah. Jalmi masuk surga mah kudu bersih hatena. Syaratna teh eta. Rasul diciduhan ku urang Yahudi, kecelot unggal dinten eta budak eta teh nyiduhan teh Pak. Sanes kolot nang dititah ku kolotna. Jadi aya urang Yahudi gaduh budaknya teh wanian dititah nyiduhan Nabi, da bapana mah eraeun meureun nya nyiduhan Nabi, sieun ditewak ku sahabat, akhirna ku miora budakna jang cenah lamun aya Rasulullah siduhan eta unggal dinten enjing-enjing kecerot ka Nabi budak, kecerot deui ka Nabi eta niraos eta budak hiji waktos 3 dinten budak teh nyiduhan Rasul milarian. Mana nu nyiduhan teh senan biasa nu nyiduhan eueuh. Naon teu biasa cenah budak akhirnya ditaroskeun ka mana cenah budak nu nyiduhan teh ka Saur Umar teh teu damang ya Rasulullah dia sakit katanya. Oh kalau begitu kita akan jenguk katanya. Dilongok Bu jami nu nyiduhan nu ngadinten cobian gerapanya Bu cobiannya anu nyiduhan nu ngadinten terus teu damang dilongok moal lan nya kumaha urang adi geus diajar banyak moal nya kana kumaha urang ayeuna kudu diajar heula kudu diajar mah jadi apal nu nyiduhan wae ku Nabi dilongok begitu dilongok teh bapana teh aya nu sok nitah nyiduhan ke budak eta teh ayeuna kieu cek Nabi teh asyhadu alla ilaha illallah budak teh ngahuleng lieu ka bapana cek Nabi teh asyhadu alla ilaha illallah lieu di ka bapana ngaresieun ulah cek bapana teh soke syahadat Muhammad menjelma bener jelema soleh diciduhan nu apoe ku anjeunna nu pangheulana ngalongok babaturan bapa macan aya nu ngalongok ka dieu Rabu Rasulullah mantos mayunan eta nu disebut mutmainnah kartos Bu bersih hate. Ustad abdi nyeri hate kusaha ku mitoha gabrug mitoha sok sebutkeun alhamdulillah. Nah, ayeuna ibu jadi apal kumaha nyeri hate. Tadina makan terang nyeri hate teh kumaha. Kusabab ku nyeri hate ku mitoha jadi apal. Mata alhamdulillah ma nuhunnya abdi jadi apal nyeri hate kitu atuh. Entong dibalas. Nya.
Ieu mau nyeri hate ku mitoha, awas cenah mau dibere deui. Tubuh kitu mah. Padahal gabrug ku urang. Alhamdulillah mah nuhunnya abdi teh jadi terang nyeri hate teh kieu geuningan karasana. Tah eta makanya dalam hadis dikatakan apabila Anda ada yang membicarakan kejelekan Anda, maka cukup Anda diam karena tidak secara langsung Allah akan mengembalikan kesalahanmu kepada orang yang membicarakan kejelekanmu. Punten Pak. Jalmi cicing wae bakal dihampura dosana ku Allah. Di mana naon? Di mana diomongkeun goreng nate pindah ka jelema nu itu. Asal tong dibales we. Ternyata diam itu berpahala sakitu we. Nya. Maka ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Jadi ibu, bapak, komo bu hasud mah teu kenging eta mah puncak maksiat. Nya. Keun bae batur maju keun bae doakeun we. Naon ngarah urang menang rezekina, awas Pak bentenkeun milik jeung rezeki. Jelema loba milik, jelema loba rezeki, cantang tu milikna loba. Sakitu we. Ngan jelema sok hasud naon mikiran milik. Coba ibu nu beunghar jeung nu miskin, tuangna sami teu? Lan? Sami sakumaha? Sanggung, sami sangu senapa? Tapi sabaraha bu paling ge sakumaha? Sapiring. 2 piring langkung tidinya, da sami lebet nama, sadinten 24 jam. Tapi nu nyababkeun jalma hasud naon? Tah eta. Naon? Urang sok ngabanding-banding milik padahal nu pokona mah rezeki. Aya jalmi gaduh restoran 12 ku Allah dikersakeun tuangna teh sangu 3 senok moal bade tuang ngangge insulin eta ge kedah jeung kecap hungkul hoyong restoran 12 tuangna kitu tuh Pak hartosna ieu jelema loba milik tapi rezekina teu aya moal tuang suntik di insulin bu unggal tuang suntik di insulin nugi ka tos raca ieu teh ti dieu teh suntikan tilas isuntikan bakat tingku lami aya keneh unggal bade tuang eta teh alhamdulillah urang nya kadang tuang we haben kewe disuntikna teh nya urang mah dahar heula terus disuntik itu mah disuntik heula terus dahar nya bedana teh saeutik ya urang mah haben we tuang kayak disuntikna teh nya beda di mana terus ngagoler kakara disuntik itu mah disuntikan haban bade tuang alhamdulillah bu lanong sesah bobo sageung kieu teh hampir 1,5 juta anu patenna teh pami dileueut jol bobo we tunduh eta teh kamu anu hese bobo tinggal pak nu hese bobo wae kudu ngangge obat lawis obatna urang mah alhamdulillah batur mah hese bobo urang mah hese hudang di mana wae urang bisa heuai sok lalaworanya lebat ka mana di mana we di dapur heuai kiranya di kamar heuai di masjid heuai keur micen heuai nah heuai di mana nutur-nutur wae nya keun wios pasukuran ka Allah naon margina batur mah sesah bobo urang mah hese hudang teu aya obatna bu sesah gugah mah sok di mana obatna sesah gugah Pak nah inilah kuncinya dugikeun ka aya kasur pangaosna 58 juta lamun kasur dipencet eta keluar aroma terapi jami tunuh sabab naon khusus kasur keur anu hese bobo aya ibu-ibu kadinya meser kasur nu eta begitu dipencet teh batur sare manehna menyileuk we nah ibu teh sare wae mikiran anu 58 juta tuh jadi kesimpulanna mah nya eta nu disebut mutmainnah mah jadi Pak ya ayyatuhan nafsul mutmainnah hindari hasud hindari iri dengki hindari kedendam pada orang jadi kata Ibnu Qayyim terakhir kata Rasulullah bahwa ternyata yang disebut husnul khatimah bukan yang mati dalam keadaan ibadah saja tapi dia bersih hati ka Allah subhanahu wa ta'ala teu goreng jeung jelema nampi kaayaan anu tos ditakdirkeun ku Allah tah Bapak makanya ayatnya adalah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli ta eta siapa manusia yang ahli surga itu nu ieu nu bersih hate nya lamun bersih hate bersih ibadahna lamun bersih ibadahna bersih akidahna lamun bersih akidahna biasana amalna sae sakitu we Pak tah eta bunya janten kapayun urang bapak-bapak ibu-ibu tah eta we lereskeun heula nu eta we naon awak urang mah kanggo cacing roh bakal disangakeun ka Allah tah urang
Yeuna pertanggungjawaban amal urang sadayana. Mudah-mudahan wengi ieu Allah ngalungsurkeun barokah ka urang sadayana. Tisim kuring cekaplah teu kedah lami teuing nya pangaosan mah. Ulah lami teuing bisi hayo we ke bisi olam kaluar. Pan aya nu barho geuningan bubar poho eta mah sakinten ieu mah can bubar wae geus poho. Nah, mudah-mudahan engke tiasa ditepangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala dina silaturahmi nu langkung raket, langkung caket, engke dikempelkeun deui ku Allah di surga anu sami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.